Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi netizen kaum dangu sadayana patepang dangu deui sareng dongeng Sunda ti Capruk Radionet. Anu dina danget ieu nuju medar carios Balad Siluman. Bade nincak ka bagian katilu. Para wargi netizen sadayana carios Balad Siluman ieu teh karangan Kang Rudiyan Syah. Kumaha kabarna para wargi netizen sadayana, mugi-mugi sapapaosna aya dina kawilujengan panang tayungan Allah Subhanahu wa taala disehatkeun sareng kula wargina oge tinekanan segala rupi pamaksadanana. Tekendat simkuring ngaturkeun nuhun ka para wargi netizen sadayana anu parantos sindang ka ieu kanal, parantos muter konten-kontena, mugi-mugi katampi sumawonten ka anu parantos subscribe, ka anu parantos nge-share, nge-like sareng anu parantos komentna, ngaturkeun nuhun mugi-mugi teras manco dina ieu kanal. Para wargi netizen kaum dangu sadayana, dongeng anu kalangkung tos dugi kakayaan di mana jaed anu kakeunaan ku ilmu teluh kiriman macioh nuju dicanda ka bumina Kitabib Karjan. Nah, kumaha terasna ieu carios mangga urang lajengkeun. Nanging sateu acana bade aya anu ngalangkung. Mangga kapayun. 2, 3, 4. Si Banyo, si kecil yang menangkal. Si Banyo, keluarga ceria. Ku abdi dierokan, erokna sae pisan. Si Banyo, si kecil yang ceria. Untuk mencegah kita dari tertular penyakit-penyakit yang menular, telah hadir cairan disinfektan, cairan yang sangat luar biasa ajaib, yaitu Si Banyo, berbentuk boneka kecil yang bisa Anda bawa kemana-mana saja. Boleh didandani, boleh dilempar-lempar. Si Banyo membunuh berbagai organisme hidup, dari amuba sampai serangga, bahkan mamalia, dari gajah sampai semut. Segera dapatkan Si Banyo di tempat-tempat yang tidak dikenal. Ulah dipicen atuh aa, mending oge ulang dipake papacakan heula ayu dilenos-lenos. Cek Adit bari dereg-deg manehna lumpat nyokot kenteng anu potong ngagoler di buruan jeung nyokot batu leutik sagede peureup manehna teh. Cenah mah kenteng minangka coetna, batu minangka mutuna. Nya der wae harita eta tarasi teh dipake anyang papasakan kuduaan tanpa aya perasaan naon-naon. Tapi harita lamun segerandi anu manggihan eta tarasi, geus pasti eta tarasi teh meureunnan bakal langsung dipiceun moal diantapkeun kitu wae ku Randi. Bari pasti bakal langsung dikiihan heula nyaeta sangkan camal pangaruhna moal nerap ilmu guna-gunana. Ngan nyaeta ari aran-aran budak mah nyaho dinaon. Jongjon we harita anteng arulin duaan. Saeutik ge puguh memang teu mikirkeun kana pibahayaeun.
Tah ayeuna para wargi tejen sadayana urang samper deui carita rombongan Randi. Harita Randi geus tepi ka tempat anu dituju nyaeta ka wewengkon desa Cimuncang, tempat dumuk matuhna Kitabib Karjan. Anu kabeneran keur aya nyampak di pipir imahna, keur ngampihkeun hayamna ka kandang arek terus dipeutingkeun. Ari mobilna Randi tembong geus diparkirkeun di pakarangan imahna Kitabib Karjan, anu kawilang lega oge pakaranganana. Sok sanajan ari kaayaan imahna mah masih keneh panggung, tapi katampona mungguh resik tur hegar. Tanda anu boga imah memang rapekan resep kana kabersihan. Kitabib Karjan teh imahna panggung tapi gede ukuranana. Siga Jang Randi teh bagea Jang. Kitabib Karjan nalak-nalak kanu anyar datang bari seuri waktu Randi jeung anu sejena tembong kalaluar ti jero mobil. Mohon Aki. Ieu abdi. Kumaha Aki damang? Walon Randi bari kituna teh gancang manehna ngasongkeun leungeunna ka Kitabib Karjan ngajak sasalaman. Usman, Halimah katut Kartika oge sarua harita ngarasongkeun leungeunna masing-masing ngajak sasalaman ka Kitabib Karjan sarua rengkuhna. Bari jeung langsung ngawaranohkeun ngaran dirina masing-masing. Alhamdulillah Jang Randi. Ayeuna kitu uguh nuju sehat walafiat teu kirang naon-naon ieu teh. Namun ayeuna Jang Randi aya sumping ka dieu. Pastina oge bari jeung nyandak jalmi anu nuju teu damang wales panginten. Kinten-kintena nasaha nu teu damangna teh Jang Randi? Ceuk Kitabib Karjan Malik tumanya. Sumuhun Aki laras pisan ieu teh. Nu ieu teh abdi pangna aya dongkap ka dieu teh lantaran ngahaja ngabantun pun rayi anu nuju teu damang wales. Sacara ngadadak Aki. Wengi kamari sareng susuganan we atuh Aki. Salira Aki bakal kersa ngalandungan pun rayi anu nuju teu damang wales. Matak dinten ieu ge ngahaja ku abdi dibantun ka dieu. Jawab Randi Daria. Ulu mana jalmina Jang Randi? Cobi ningal Aki panyawat naon cenah? Ceuk Kitabib Karjan penasaran. Oh, mangga Ki. Mangga Ki. Mangga urang tinggal. Palide Ki. Dina mobil kalasan. Mangga. Walon Randi bari kituna teh manehna gancang mukakeun panto mobil bagian tukang. Kitabib Karjan langsung meriksa kana kaayaan Jaed anu masih keneh ngajelepang dina jok tukang. Anu masih keneh can gembleng kasadaranana sasar jeung gundam. Sanggeus meriksa kana kaayaan Jaed, ngadadak Kitabib Karjan paromana robah ngemu kakaget. Aduh. Untung kabujang dicanak ka dia ada tuang rayi teh Jang Randi. Upami seuk telat teh. Wah, tos pasti jiwana oge moal katulungan deui. Sabab ieu panyawatna memang sanes panyawat biasa ya. Namun mangrupikeun panyawat kiriman ti dukun jahat. Yung nilik kana kaayaan dina tatuna mah. Ieu tuang rayi teh mungguh kakeunaan ku ilmu teluh balungna mah cioh Jang Randi ieu. Kitabib Karjan anu memang umurna geus kolot, geus weureuh seubeuh ku pangalaman dina hal katabibanana, nyaho kana rupa-rupaning panyakit anu memang pangaruhna tina ilmu teluh. Ari pangawakan Kitabib Karjan nyaeta rada geumeuyeuk jeung lintuh. Sanajan pakulitan geus rada kenod oge mungguh tetap beregegeh. Make kampret bodas jeung calana pangsi bodas sirah diiket ku batik warna coklat. Kitabib Karjan tuluy nitah sangkan Jaed dibawa ka jero. Jaed anu memang masih keneh can pulih kasadaranana langsung harita diparangku ku sarerea dibawa ka jero imahna Kitabib Karjan. Sanggeus kabeh aya di jero imah, kadenge Kitabib Karjan tumanya deui ka Randi. Pali dieu. Sok dah gitu pun. Ya. Aduh. Ye
kumaha mimitina ieu teh Jang Randi ya. Naha Jang Jaid bet bisa kekenaan ku ilmu taluh balungna si Cio. Naha aya masalah pribadi atawa kumaha? Ditanya seperti kitu ku Kitabib Karjan, harita Randi kapaksa kudu ngajawab, ngajelaskeun ti mimiti manehna ngarasa aya pirasat anu kurang hade rek tumiba ka kulawarga manehna. Anu patalina jeung impian Jaid teh anu tetela jadi kenyataan oge. Tug nepi ka akhirna Randi sorangan kudu turun tangan, mangsa ngahadang kekuatan gaib mangrupa kiriman penyakit anu ngancam ka kulawarga manehna kabeh. Harita Randi bisa ningali ayana gulungan seuneu warna beureum ti awang-awang nyirorot ka handap tur lempeng arek turun nutup ka palebah suhunan imahna Jaid jeung imah manehna. Ku kituna Randi gancang ngarawut taneuh garing bari babacaan. Taneuh garing terus dibagi dua sawareh dibikeun ka Jaid dikepeulkeun. Jaid, ayo bawa ieu taneuh garing ke gancang. Bawa ieu. Sarta gawat aurkeun ieu taneuh garing teh kana luhureun suhunan imah Jaid. Ulah disesakeun. Ngara kekuatan jahat anu ngancam ka urang, susukeunan bisa kahadang ku urang duaan Jaid. Sumuhun. Siap Kang. Tembah Jaid bari lumpat. Mur taneuh garing anu dikepeul ku Randi geus leuwih teu heula diaurkeun ku Randi kana luhureun suhunan imah manehna. Sedengkeun harita Jaid rada telat puguh imahna rada anggang, ngajadikeun Jaid kudu lulumpatan. Sarta samemeh Jaid bisa ngawurkeun taneuh garing kana luhureun suhunan imah manehna, ngadadak awak Jaid jadi doyong ka hareup. Bru nangkuban teu inget di bumi alam. Waktu kekuatan gaib nama Cioh tetela langsung mampu nyurup asup kana warugana anu terus rubuh teu inget di bumi alam. Randi harita keur usaha satekah polah manehna nahan kekuatan gaib anu terus maksa rek asup kana ragana. Jingkirkeun ilmu teluh mangrupa ilmu kiriman anu sarua rek ngancam kana jiwana. Allahu Akbar. Gulungan seuneu warna beureum langsung buyar, nembrag kana tangkal cau nepi ka merengkel bari tutung. Kadenge sorat tangkal cau anu ngajeos tur merepet jaba langsung tutung siga anu kabeuleum bae. Randi tembong ngahegak ngatur napasna lantaran capek. Randi oge kacida kageteun pisan harita waktu nempo kayaan Jaid anu jol kapiyuhan teu inget di bumi alam. Ku Randi terus disamperkeun bari langsung dipariksa ka ayanana kalawan taliti. Basa dibalikeun awakna ku Randi, katingali palebah careham parat kana beheung nepi ka handap rada jiih semu tutung. Randi gancang mangku Jaid dibawa ka jero imahna bari jeung geumpeur. Rukmini, Kartika, gancang buka pantun ayeuna. Jaid tatu, buka. Kartika anu aya di jero imah gancang bukakeun panto imah bari jeung kaget waktu nempo kaayaan Jaid anu keur kapaehan. Kaayaan beheungna ngagempeng hideung bari kaambe bau hangru. Jaid, kunaon ari maneh Jaid? Kunaon Kang ari Jaid? Kartika jadi rawah riwih tetegaeun nempo adina kaayaan kitu. Komo Rukmini mah langsung harita ngagaur ceurik lantaran teu tegaeun nempo salakina anu tatu. Tatangga-tatanggana anu memang dareukeut waktu ngadenge kana sora anu ngacerit harita langsung daratang narempo. Kabeh ngarasa kaget jeung watir waktu nempo kaayaan Jaid anu keur teu sadar. Ku sakabeh jalma anu aya dirinya bisa kaambe, bau hangru mebek di jero eta imah. Kartika, gewat mawa cai asak herang sagelas ka dieu. Uyahan saeutiknya. Hayo, buru-buru. Randi gancang nitah mawa cai herang asak sagelas ka Kartika. Ari Kartika teu talangke gancang manehna ngoloyong ka dapur. Nyokot cai herang asak sagelas di uyahan, luyu jeung pamentana Randi bieu. Eta cai herang anu geus diuyahan teh gancang didoaan ku Randi. Sanggeus kitu caina diinumkeun jeung diusapkeun kana beungeut Jaid anu katingali banana langsung ngulisik. Tetela.
Jaed wungkul anu kabenangan teh. Kabenangan ku kiriman eta elmu teluh. Kitabib karjan ngabandungan karena setiap caritaan Randi kalawan Daria turu imet pisan tayanu kaliwat. Usman oge anu memang harita can kungsi apaleun teu mimitina antuk namanehna oge jadi milu ngabandungan karena setiap guaran caritaan Randi kalawan Daria. Teu lila Randi kadenge mungkas guaran caritaanana ditungtungan ku nyarita kieu. Tah, janten kitu kitabib kajantenan anu salaresna teh nya atuh kinten-kintenas kumaha akinya. Nah aki bakal sanggem dulungan rai abdi atawa moal ieu. Nah bakal aya piobareunana atarapi moal ieu teh. Randi estu miharap pisan ka kitabib karjan teh sangkan daek dipentaan tulung ku manehna. Sedengkeun Halimah anu ti tadi jempe teh jadi kaketegan oke hatena jeung ngarasa teu tenang kudu lila-lila cicing di dinya. Hal eta bisa kabaca ku Kartika ti mimiti robahna riuk beungeut Halimah keur Kartika mah puguh jadi tanda tanya. Kartika kadenge milu mairan ku caritaan. Ayeuna mah kieu we atuh Ki, abdi kacida miharap pisan ka Aki bakal sanggem mulihkeun rai abdi leupas ti eta gangguan ilmu teluh teh Ki. Mohon Ki, kumaha tah sangkan rai abdi gancang pulih deui kasehatanana Ki. Pokona mah ku cara naon wae oge ayeuna Aki kedah tiasa ngabantosan kulawarga abdi Ki. Usman milu nemrong ngomong. Ari Aki mah kieu ujang nyainya. Pikeun Aki ayeuna ngan ukur bisa ngubaran luarna wungkul beureunan. Ngubaran tatuna anu tutung jeung jiih supaya garing. Jeung Aki ngan ukur bisa mulihkeun deui kasadaranana wungkul. Anu dina hiji waktu Jang Jaed oge bakal ngarandapan rasa nyeri anu luar biasa nyerina. Nya yo ti kawit tinu 2 dampal sampeanana laput dugi kauna mastakana tur pananganana. Sabab Jang Jaed bakal terus diganggayong hirupna ku panyakit kiriman ti si Cio. Jeung memang taya deui cara upami leres Jang Jaed bade hoyong pulih deui kasehatanana. Iwal ti kedah bisa ngarebut ramuan khusus ti si Cio. Mangrupi obat ramuan pikeun bisa meruhkeun werejit dina badan Jang Jaed. Nah kitu. Nya sabab nya iwal ti manehna anu bisa mere eta panyakit jeung oge anu nyageurkeunana. Sabab ari Aki mah jujur moal bisa dasanes ahlina. Randi, Usman katut Kartika katingali kabeh jadi pating haruleng. Waktu ngadenge kitabib karjan nyaritana saperti kitu. Sabab atuh kudu kumaha carana hayang ngameunangkeun eta ramuan teh da puguh teu gampang. Jeung teu beakeun pikir deui. Nah saha atuh ari macioh teh anu sabenerna? Ayeuna betega ngalakukeun kitu ka kulawarga manehna anu teu tuah teu dosa. Ari Halimah tembong sarua ngadon terus ngahuleng salempang sieun terus kabongkar usiahna ku kitabib karjan. Anu tetela wawuheun oge geningan ka macioh teh bangun nu geus wawuh ti anggalna keneh. Tapi beda deui jeung anu sejena harita kabeh tumanya dina jero hatena. Komo Randi mah selain ti mikiran oge manehna geus jadi terus penasaran hayang apal nah saha atuh dalangna anu geus nitah dukun pikeun ngawerjit ka kulawarga pamajikan ketut ka dirina teh. Sabab Randi oge surti moal pati-pati aya dukun anu tega ngirimkeun ilmu teluh ka kulawarga manehna ari lain aya titahan mah. Keur kitu kadenge ku kabehanana Jaed harita marurung nahan ka nyeri beri terus menta cai hayangeun nginum. Aduh, teu kuat. Aduh, teu kuat, panas. Cai. Teu kuat, panas. Cai. Kartika waktu ngadenge adi menta cai nginum teh gancang manehna nyecian cai herang tina teko kana gelas. Nuti tadi keneh memang geus nyampak aya di luhur meja. Ngahaja geus disadiaan ku kitabib karjan jang piparantieun ari aya semah.
Jahit nginum mani ngalekik bakat tingku haus merenan puguh tuhureun pisan ti corona harita teh. Aduh. Aduh. Jeung aya carangka sagala nalahunan ieu teh. Ka deui we atuh ngarit mah Rukmini. Da dombana oge can boga urang mah. Jaed sanggeus nginum teh jo nyor weco we sasar ngomong teu pararuguh ari awakna tetep ngagoler harita teh da puguh teu bisaeun cengkat. Nempok kitu teh Kitabib Karjan oge bet asa teu tegaeun ningali Jaed bet bangun nu jadi poho kasasaha. Pagawean nangan sasar jeung menta cai nginum lantaran panas nyebret pangaruh tinu tatu. Usman huntuna tembong kekerot tuluy manehna ngomong dina sikap anu ambek. Lamun seuk apa mah saha jelemana anu geus tega nitah dukun pikeun delaka ka kulawarga aing rek dipaehan oge ku aing ayeuna keneh oge rek dikade ku aing jeung dukun-dukun asa kalian sia. Bohongan adi aing ayeuna jadi kieu. Ceuk Usman kalepasan cumarita anu memang moal apaleun manehna mah deui yen jalma anu boga dosana teh nyaeta pamajikanna keneh sorangan anu harita hatena tuluy ngagebeg bari jeung ngagerentes. Dasar salaki nurus tunjung sia. Maknya lamun nyaho teh maneh aing jalma anu nitah matsioh dukun sakti nitah delaka ka keluarga maneh nah arek terus dikade kitu. Dasar kasebelahan sia. Sedengkeun Kitabib Karjan ningali Usman kitu teh manehna terus mere wejangan ka Usman nyarek sangkan ulah kaburu teuing ku nafsu. Ih, ulah kitu Jang Usman. Ulah sok kagugu ku nafsu. Sing sabar we tur ikhlas. Ulah aya pikiran arek dendam nya kade. Puguh matak nambahan cilaka teh. Astagfirullahaladzim. Mohon aki punten nambe abdi kalepasan. Nya malum atuh saha nu ridho lamun anu jadi dulur di kakaya ku batur. Ya buat abdi oge anu jadi lanceukna. Tara kumaha niki? Sumuhun Yang, sumuhun kantenan. Ngartos aki oge sareng ngamaklum nyakeun ayeuna mah Yang Usman sing sabar heula. Sabab ayeuna ku aki arek dicobaan Jang Jaed teh. Arek diubaran ku aki. Mohon aki, nuhun. Singkatna carita, Kitabib Karjan mateahkeun nyieun ramuan khusus keur ngubaran Jaed sugan wae bisa manjur. Ramuan khusus keur ubar luar jeung jero. Bahan utamana taya deui ngan iwa titina dangdaunan, ditutu jeung digodog, sawareh dipopokeun kanu tatu bagian luar jeung diinumkeun. Jeung tetehla deui, obat ramuan Kitabib Karjan teh memang hade, sabab jarak sajam ti mimiti di ubaran teh Jaed jo langsung bisa diuk bari ngaradak cenghar, inget deui kasasaha. Pangatsianana geus mimiti kumpul bareng jeung turuna hawa panas tina tatu dina beheungna. Alhamdulillah. Ayeuna Jang Jaed tos bade pulih deui kasihatanana. Sok sanaos moal salamina pulih. Tapi ulah pondok harapan we Jang. Aki janji bade sapinuhna ngabantu kasalira Ujang. Pokna Kitabib Karjan bari jeung netep antep ka Jaed. Mohon aki, hatur nuhun pisan. Bantosan ti aki katapi pisan ku abdi ki. Sareng upami Jaed henteu enggal dicanaka dieu mah aduh kupun rakanya. Nasib Jaed oge duka teuing bakal kumaha kapayuna pangiten ki. Hapunten. Salira aki atos direrepot ku abdi ki. Temba Jaed ngomongna rada halon. Sumuhun Jang Jaed. Angguran aki kudu dihampura ku Ujang. Sabab aki rumasa teu bisa mulihkeun Jang Jaed sacara sapinuhna. Ngan ukur bisa ngubaran luarna wungkul aki teh. Teu bisa ngubaran secara batin. Aki teh rumasa teu bisa. Mohon aki teu sawios-wios.
Bet sakieu oge tos langkung dicekap Ki. Cek Usman anu harita nembalan sabab Jaid can kuateun lila ngobrol. Ki, ya margi waktos memang tos bade magrib ya teh. Panginten abdi sadaya sejak wangsul heula ya teh. Hatur nuhun pisan nya Ki, sakali deui hatur nuhun ya. Salira Ki dangat ayeuna atos kersa diwaga waktos ku abdi sadaya Ki. Cek Randi milumairan ku caritaan sakaligus rek terus pamitan. Sami-sami Jang Randi, sareng ke sugaan Aki nu kaditu. Nya nyokot ramuan kasih cioh makan ku Aki wae. Sabab Aki bakal era, nya yo. Lamun nepi ka teu bisa ngabantu teh sapinuhna ka kulawarga Jang Randi. Tembal Kitabib Karjan langsung ngomong nyanggupan arek nyokot ramuan ka Macioh. Sanajan Kurandi diulah-ulah oge, tetep wae arek indit sarta kekepehan mung dibere amplop Kurandi. Aya ditarima eta oge dipaksa. Saenggeus ngarasa cukup mah aya di dinya, kabeh harita terus baralik deui. Mawa Jaid balik ka imahna. Digolerkeun deui dina jok tukang tempatna tadi ngagoler. Sedengkeun Halimah anu memang tita dipikiranna marung kaut teh taya katenangan, harita jadi rada ngemplong oge hatena. Sabab dirina nyaho yen Kitabib Karjan tetela teu bisaeun kana ilmu batin. Artina Kitabib Karjan teh tetela lain jalma anu ngabahayakeun pikeun dirina oge ka Macioh pribadi. Halimah, kunaon ari jempe wae jeung kulang boleng we. Nah Halimah teh teu ngaranna awak atawa kumaha? Waktu mulang di perjalanan Usman penasaran, terus tumanya ke Halimah. Anu memang teu tadi keneh oge Halimah mah teu kadengen cumarita panjang lebar, ukur nimrung ngomong pondok. Halimah nyarandekeun tonggongna kana jok mobil terus ngawalon. Henteu Kang, teu kunaon. Tadi abdi jempe teh memang keur mikirannya. Saha jalma nu deleka ka urang Kang? Nah saha atuh jalmana nya? Jeung naon masalahna coba? Bet tega ngaganggu ka kulawarga urang nya Kang. Walon Halimah anu estu pinter pisan dina ngareka carita. Randi anu harita kabagean mawa mobil teh mong silih tetep jeung Kartika dihareup. Sabab duanana bet aya rasa curiga ka Halimah ngan tegeruh. Nya sarua ari kitu mah atuh Halimah. Sebenarnya mah akang oge tadi teh pikiran teh kitu. Penasaran hayang nyaho saha jalmana anu geus deleka ka urang teh. Cek Usman, manehna bener-bener lebeng teu inget. Lamun Halimah kungsi ngobrol ka manehna hayang tatamba ka Macioh. Anu sakuduna oge curiga ka Halimah Usman teh. Peuting harita Jaid ngahaja Kurandi cenah mondok deui di imahna sabab nunggu waktu pikeun Jaid bisa pulih deui ka kaayaanna nu sabihara-sabihari. Ngan waktu Rukmini nyelang heula indit ka imahna maksudna pikeun nutup-nutupkeun hordeng jeung jandela kamar sarta ngoncian panto imah. Manehna kaluar tur ngarasa heran jeung kaget waktu nempo aya tarasi mayakpak di buruan imahna saruntuy. Malah sawareh geus aya nu barolong palastikna tarasina bahe tapak gegel ucing. Naha bet jadi loba tarasi mayak di buruan ieu teh. Da mustahil ari aya nu balalanja mah da jalma buguh tara aya nu ngalewat ka dieu. Aneh. Aduh, punduk aing oge bet asa pating puri ding kieu deui ieu. Nikeung. Ceuk Rusmini anu memang teu boga hate goreng ka batur. Manehna mah tarasu udon ka batur komo jail mah. Teu ieu curiga tarasi teh gancang dipicieun kana tong sampah ku Rukmini. Sedengkeun anu masih keneh mayakpak dina luhur taneuh harita gancang disapukeun ku Rukmini tapi kalenang. Rukmini balik deui ka imahna Randi, tuluy galecok nyaritakeun dirina mangsa manggihan tarasi teh saruntuy di buruan. Halimah mah harita jadi rada bareubeubeureum pipina teh.
sabab rumasa dirina anu memang geus nenden tarasi di buruan imahna Jaed. Harita mah Halimah henteu loba teuing nyarita, maneh nangan ukur ngabandungan wungkul kanu keur ngalobrol. Imahna Randi teh memang cukup lega rohanganana, kamarna aya kana 4 rohanganana. Tapi peuting harita mah kabeh sararea teh ngahaja ngalampar di tengah imah maturan nu gering. Irfan budak teh memang geus rada pelag caritana. Sanajan rada cadel-cadel oge nyaritana mah buguh bisa kaharti ku sararea oge. Jeung ku kapolosanana eta budak teh mungguh jadi jujur ngomong saujratna tanpa aya nu dikilungan. Sedengkeun ari Adit mah adina harita geus pangheulana sare tibra. Irfan oge sami Pak. Tadi teh kamali Ipan ningal aya talasi di buluan bumi Bapa Pak. Ngadenge Irfan nyarita kitu, kabireungeuh Randi jadi kaget. Kabeh merhatikeun ka Irfan. Di barung jeung penasaran harita Randi terus tumanya ka Irfan ku cara ngobrol ka budak. Oh, kitunya. Irfan, laras eta teh. Irfan ninggal aya tarasi di buruan bumi Bapak. Laras Bapak. Kamari Irfan ningal aya talasi di buluan bumi Bapak. Tembal Irfan bari tetep dina tingkah bubudakeunana. Di mana teteh? Di buruan belah mana Irfan? Randi beki penasaran, nyeleser kakaayaan. Di pipil Pak, ceket kemang elos. Nah, tadi sadayana atos di lenose Pak. Di angge anyang-anyangan papacakan ku Ipan salang Adit. Randi gancang muru keluar, muru kapipir imahna tempat anu disebutkeun ku Irfan bieu. Barang tepi ka eta tempat, breh. Bisa ketempo ku Randi. Aya cahaya warna berem tur buleud sagede bal bola api. Ngagebur hurung ku seuneu, sakumaha tetempoanana harita. Nu leuwih persis namah tetela, geuningan jurig hulu nu katempo ku Randi teh. Keur atok-atokan nembongkeun huntuna anu estu rangeteng tur seukeut baradag siga huntu ragaji bae. Astagfirullahaladzim. Aduh, geuningan jurig hulu. Randi merhatikeun kana eta kaayaan, bari jeung ngagerendeng ngomong sorangan dina jero hatena. Nyaan, ieu mah jelas aya jelema nu ngahajar ngaganggu kana usaha jeung rumah tangga aing. Bahaya ieu mah. Lamun eta makhluk kiriman nepi ka bisa asup ka jero imah teh. Sabab kabeh nu aya di jero imah bangtu bakal kakeunaan ku pangaruh ieu ilmu iblis. Memang bener, harita Randi anu saeutik gedena ngarti kana hal kabatinan teh jadi bisa ngarasakeun ku ayana tanda bahaya anu terus ngancam ka kulawarga manehna kabeh. Randi gancang asup deui ka jero imahna, kesang badag kesang lembut harita tembong renung dina tarangna. Halimah hatena jadi ngageter sabab manehna jol ngarasa sieun awal akhir rusyahna bakal bisa kabongkar ku Randi. Kumaha Kang? Aya naon ame di luar? Kartika gancang tumanya ka Randi lantaran penasaran. Malah Usman oge harita sarua milu tumanya ka Randi. Laras pisan Kang Randi. Kumaha di luar teh aya naon? Kesang badag kesang lembut duwi ka renung kitu geuningan eta dina tarang. Aya naon Kang? Cobi terangkeun ka abdi sadaya aya naon? Samemeh ngajawab, Randi katingali narik napas panjang heula, teu lila terus nyarita. Kiwari geus aya deui jalma anu arek nyilakakeun ka pihak kulawarga urang Kartika. Tapi sahanya jeung naon dosana atuh ari kulawarga urang ka eta jalma? Nah bet tega adalah kakak urang. Jeung leuwih bahayana teh keur akang mah nya eta nya. Ku imahna Jaed tah. Anu kiwari imahna keur kosong, teh saha. Eta teh kitu teh bakal gampang nyerepna eta kana tanah. Lamun seug aya dukun jahat anu tega ngirimkeun guna-guna ka pihak Jaed. Sarta eta tarasi teh kade, bisa wae aya hubunganna tina ilmu kiriman ti dukun jahat yi. Jawab Randi Daria, mungguh ngageterkeun kana hatena Halimah anu masih keneh ngadedengekeun kana eta obrolan.
Awakna ngagoler nyangigir nonggongan kanu keur ngarobrol, pura-pura geus peureum. Rukmini katempo paroman beungeutna jadi ngemu kakaget. Dumasar tina rasa kaselempangan hatena. Halimah oge teu jadi geunah cicing, ceulina asa gararetek ku dedengeun jabaning panas. Dina mangsa anu sejen geus salareti bra. Halimah mah masih keneh nyileuk can waka bisa sare. Pikiran kumalayang, hate teu tenang. Ngumbar lamunan mikiran hayang geura poe isuk, mangsa dirina bakal ngalakonan syarat anu kadua, nyaeta parentah ti macioh teh. Aing jadi geus teu sabar kieu ieu hate hayang geura poe isukan. Hayang geura jadi jalma beunghar. Hayang geura nempo si Jair jeung si Kartika kabeh kulawargana sangsara ku aing. Jeung jadi ririwit atawa geringan. Tapi eta si Randi mangrupakeun jalma anu cukup ngabahayakeun oge. Manehna anu kudu pangheulana diala, diteluh ku macioh cenah langsung paeh. Isukna kira-kira wanci haneut poyan, Usman jeung Halimah bareng pamitan. Arek baralik ka lembur manehna. Usman tembong deku gigireun ranjang anu dipake sare ku Jaed, bari pok nyarita. Jaed, akang mulang heula nya Jaed. Sabab akang rek ngageuskeun heula paculeun itu teh. Cinggera cagernya, tong kateterusan. Jaed anu masih keneh laleuleus teh awakna kadenge ngawalon meueusan. Mohon Kang, cing ati-ati di jalana. Nuhun pisan Kang. Salira akang tos mondokan Jaed dina wengi tadi. Jeung teu sangka ayeuna abdi bakal ngalaman nasib seperti kieu Kang. Ceuk Jaed semu ngarahu. Cing sabar we Jaednya. Mudah-mudahan cing geura cager. Sakedeung deui ke tabib karjan bakal aya datang ka dieu. Mari mawa ramuan teh. Rukmini, akang mulang heula nya. Sabab akang teu bisa ngabantu leuwih ti kieu kanu jadi adi ye hampura ye. Wios Kang Usman, angguran mah abdi kacidang nuhunkeunana pisan kana kabela akang jeung teteh di dieu. Oge ka teh Kartika nya ka Kang Randi. Hapunten ku abdi kaheurinan. Ih, tong ka mana wae ayi nyarios teh. Da teteh jeung Kang Randi mah salaku anu jadi lanceuk, geus jadi kewajibanana. Pikeun ngabela kanu jadi adi, tong ngarasa tumarumpang atawa kagok. Da sidik ieu teh imah lanceuk apaan? Nya anggap we ieu teh imah sorangan. Cing tenang, tong loba pikiran. Walon Kartika anu memang gumela pisan kanu jadi adi. Es tuning nyaah lain populasan lir ibarat rasa kanyaah indung kanu jadi anak. Para wargi kaum jangure tejan sadayana, rupina carios balad siluman cag dugi ka dieu heula. Kumaha etah lajengna lalampahan kitabib karjan anu bade mang nyandakeun landong ka Macio? Sareng kumaha eta lampahna Halimah anu bade ngalaksanakeun syarat kadua? Mangga teras lajengkeun manco di Capruk Radionet. Mugi-mugi aya hiburan, aya manfaat sareng hikmah tina ieu dongeng anu dipidangkeun di Capruk Radionet. Sim kuring teu kendat nyuhungkeun dihapunten kana sagala rupi kakirangan sareng kalepatan. Bilih aya nami nuju alit atanapi asma dewasa anu kasabit. Sanes kenging haja-haja estu kaleresan. Sim kuring sejamit mundur. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.